Wah. Nyawa tuh, Wak. Dewek mah curhat we kan di dinya. Curhat naon sia teh kunyuk? Curhat mah ka itu ka mamah dedeh, aing mah lain tukang curhat sia teh. Jalanan kamari dewek neangan neangan di dinya ka dieu. Heeh, terus kumaha? Dewek dicarekan ku kolot. Wah entur. Kok naon atuh? Pira dewek teh, Wak. Ngokos. Nah, ngokos eta ngokos sampeu, Wak. Itu loba dewek teh teu kuat kabar teh. Kan ku di dinya teh diberena si Padang lain kamari. Heeh, dewek ge sarua ngarumasakeun hampura kitu na mah lain embung mere kamari teh nasi Padang teh aing teh ngan ngetes we ka di dinya kumaha satiana ka aing. Teh anggar we sia mah belikan ya kitu kamari teh ku aing disesakeun sia teh sama Padang teh. Belebug sia kedon indit ngaleos ku aing digeroan make kode rahasia teh nyamperkeun sama kunyuk. Dewek teh ngokos teh eta sampeu batur. Kepirangan 5 kintal mah teu loba. Ih. Atuh sia teh kunyuk ieu mawana 5 kintal mah lain ge ngokos sia teh goblok madog sia teh eta mah kunyuk. Belat pisan sia mah. Lain beungeut hungkul sia teh nu goreng teh ini kalakuan geus sarua. Teu kuat lapar teh apan dek teh manggih sangu. 5 poe mah meureun aya. Sawarehna we ku dewek dijual da kabita di dinya ngakan nasi Padang. Geus dewek teh meulikeun nasi Padang kamari teh sawarehna. Ya ieu we sesana aja ya teu ngerek, Pak. Naon sia? Nu loba wae ke duit teh. Teu hayang aing mah dukung duit nang madog kitu mah. Sudi aing ngakanan. Dina ge haram da ka awakna ge. Sampai lebok ku sia. Tapi Wak, ini nyaho teu. Dewek teh lah keur di nagara Amarta mah dewek geus jelema sakti mah jelema bisa dewek teh. Deh, percaya aing sia di urang ngacedok di nagara Amarta. Segala rupa ge, henteu saukur tinggal ucap tinggal ngomong dewek langsung aya naon hareupeun, Wak. Nah, terus naon atuh sia teh beuti usir di ditu pedah naon kunyuk? Heuh, Wak, dewek teh diusir teh da aku kasalahan sepele dewek teh. Tapi ngorong dewek teh, Wak. Saeutik, saeutik leutik teh cek dewek ngorong eta teh. Langsung kedek di dikieukeun tah, dia ka di Ih, habis kitu kan dewek teh, Wak. Cia kadek ku aing tong kieu kitu atuh meraktekeun ka aing. Aing geuleuh. Hejo kitu. Karaja ku dewek dikitukeun ge. Keur belegug sia mau kasopanan teh karaja sia kitu. Merek orong gede kitu najis aing hoream nempona. Ya, tadi dikeluarkeun kumaha, sugan aing mah pinter we gedean jiga sia mah. Teh belet teh kalabatan aing belet mah. Amit. Tuh, geus kitu teh raja teh nafsu meureun da keur bad mood teh ati heulana. Teu kungsi lila langsung dewek diturunkeun ka dieu ka alam dunya.